Di tadi Mang Marsa gagaro hulu bae. Geus kieu di tadi, geus kieu. Aye RT ka katro ka imah kuwu teu make adab. Wo, wo. Aduh. Kumaha teh kuwu? Alah, mah teu tulus. Nu karunya sa, ibu kuwu. Kumaha teh ibu? Aye mamah kumaha? Asup angin. Oh, ya, kunaon sebabna awewe lamun make sifat halis bari calangap. Kunaon? Pangarasa paku. Cicing heula aing sok poho geura cari cicing geura. Haturan henggang kapayun. Eha naon eta salaki dia hideung amat. Ih, hideung-hideung ya kabeuki aing. Hitam. Kulitnya hitam tetapi pilihan saya itulah suami saya. Entah mengapa sebabnya warna hitam aku suka. Hingga benda yang ku punya panjang dan hitam warnanya. Sujang-sujang kamana bapak siap. Oki kuli macul di sawah, nini kuli ngore di kebon. Baru dak arulin di galengan, di baledogan ku letak curumut, cucu-cucu curumut. Kudu surti, pokoknya lamun sound system huang hiung, naon. Lamun sound system huang hiung, ngahiung. Buru-buru longok, bisisan aya kop. Bisisan aya rok. Tah gitu, kulantaran, iya pawakil. Acara bisa sukses kieu gara-gara si Eta. Ih, lamun teu dibantuan ku si Eta, moal ka kuping ku ibu, betul? Ka kuping teu. Ka kuping teu. Ih, aing teh nanya, ka kuping teu? Henteu, berarti kan ngadengieun. Cekuring bia ka kuping henteu. Henteu, cenah berarti kan kadengian. Lamun teu kadengian berarti ngajedog, heeh. Bu. Pak. Ih, dong dileuweung. Kulan gitu. Tah gitu. Bu. Pak. Urang sadayana ngempel ngariung bahkan ieu mah didedeulan ku pawakil muga-muga bae ieu urang kabehan ka asup jalma anu diijabah doana. Amin. Yakin aya salah saurang nu hadir dina peuting ieu jalma soleh anu doana tembus ka Allah. Teuing nu mana jalmana mah kuring kita apal. Betul. Teuing nu mana jalmana mah meureun. Teuing nu keur heueuteu nya ngajedog cicing heula. Teuing jelema anu mah nyengclek di panggung tukang meureun. Teuing atawa jelema anu keur ngepluk udud. Heu pantes apal urang mah. Yakin aya jalma sol, aya jalma soleh. Ngan tamada ti payun, memeh urang langkung tebih nyarita ieu. Ngalalakon. Pribados tamada ti payun, boh bilih laku lampah bahasa pribados teu merenah ceuk ukuran kultur budaya adat urang dieu hampura. Bade dihampunten. Mohon hatur nuhun. Margi panginten abdi linggih ayeuna di Ciamis. Di Maleber, nembe pangarsa kasapuhan Kuningaeun. Margi kantos tugas di Maleber 5 tahun di Depag. Abdi di dinya lebakeun Depag. Pokona mah Pak Haji di antara kantor kelurahan lurus aya pabrik karet, belok ke Kede. Ah, engke aya tanjakan di dinya. Nah, di dinya Pak aya imah kan tingkat 2 warna koneng teh anu batur. Abi mah caket lapangan poli terangan Pak Haji kapungkur pan jajap panganten gitu. Numawi linggih didinya di Ciamis tapi asli mah abdi kelahiran Serang Banten wilayah pantai Anyer. Wisata didinya. Numawi ieu bahasa asli nak bilih kaluar hapunten kasadaya. Nah bade ngahapunten ya.
Nuhun, hatur nuhun. Bingah amarwata suta, bingah kagiri-giri, tiasa tepang sarang urang bongas. Nusaroleh anu mulia, muga-muga ya al-fakir. Kacandak mulia ku kamuliaan urang dia. Kacandak soleh ku kasolehan urang dia. Lantaran kusumpingna sasih maulid, kusumpingna sasih robi'ul awal urang dia ngamuliakeun ka Kanjeng Rasul dengan melaksanakan khitanan masal. Muga-muga eta murang kalih barudak nu dihitan nembe janten jalmi-jalmi nu saleh. Ngocor ganjaranana ka jalma-jalma anu pernah milu ilu biung ancrup sasieur sabeunyeureun keur ngabiayaan acara ieu ngocor ganjaranana. Amin ya robbal alamin. Sokomo bungah teh lamun aya wakil, lamun aya calon nu geus-geus di kamari di Karawang nyawer budak. Nya. Kumaha ieu calon bageur tanaon? Nanya ka urang dieu bageur tanaon ieu calon? Heeh, lamun nyawer berarti bageur, mun teu nyawer teu boga dedengean. Bo. Pa. Ulah kagok ulah ngebrehkeun cinta ka Kanjeng Nabi, sebab ari pengakuan mah tepati abdol. Aya pengakuan, aya pembuktian. Kawas dina salat aya ruku, aya sujud. Kunaon ruku sakali ari sujud dua kali? Kunaon tah? Ih, kapan nanya heula. Kitu. Kunaon ceuk? Oh, ti ditukna. Oh, geus kieu we. Kunaon ruku sakali sujud dua kali, sebab ai ruku mah pengakuan hamba keur ibadah, ari sujud mah pembuktian hamba teh keur ibadah. Sakali deui. Ai ruku mah pengakuan urang keur ibadah, pengakuan makhluk keur ibadah ka Khalik, ari sujud mah pembuktian makhluk ibadah ka Khalik atanapi abid ka ma'bud. Saha urang kasaha ka Allah, matak ruku sakali ngaku eta urang keur ibadah ka Allah, sujud dua kali tah ari bukti kudu jelas, kudu leuwih loba tibatan pengakuan, kudu leuwih hebat tibatan pengakuan, mantak kunaon teu cukup hiji bukti mah, betul leres tah termasuk urang cinta ka Kanjeng Nabi. Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhbibkumullah wa yaghfir lakum dzunubakum. Saha jalma anu nuturkeun Kanjeng Rasul, cinta ka Kanjeng Rasul, cinta ka Allah, buktikeun kunaon tuturkeun Kanjeng Rasul. Saha jalma anu nuturkeun akhlak Kanjeng Rasul bakal dibere dua reward, dua bonus, dua jaminan ti Allah. Hiji yuhbibkumullah, dipika cinta anjeun ku Allah. Nu kadua dihampura anjeun ku Allah, terlepas anjeun migawe dosa naon anu geus ti heula, asal anjeun tobat tubu ilallah, tobat ka Allah, maka Allah moal ngaliuk, moal mirosea, moal ngungucik dosa anjeun, dibebaskeun ku Allah asal hirup urang nuturkeun akhlak Rasul. Akhlak Rasul mapa bu dipake ku saha wae mejehna. Lamun akhlak Rasul dipake ku santri nyeni, lamun akhlak Rasul dipake ku kiai masagi, lamun akhlak Rasul dipake ku pejabat mantap, lamun akhlak Rasul dipake ku petani kieu. Ih. Mangkana ajengan ngobrol, ulah ngobrol. Ih. Yo mah. Tempo ditanya ku tatangga, naon bieu ngaji kitu we? Ih atuh meureun ngajengan ieu nerangkeun naon bieu nya pokona mah kitu we, di mana-mana ngaji mah nya biasa we, cenah kitu. Padahal mah si eta ngobrol wae. Gitu. Jadi Pak Wakil kumaha nyebutna ieu? Bingung. Sasih ngaranna poho deui? Hah? Pak Koko. Oh. Jadi Pak Koko kieu, aya ibu-ibu mah kabagi tilu. Hiji kawas soang. Dua kawas entog. Tilu kawas meri. Anu kumaha anu kawas soang? Ci eta mah timiti datang celek diuk nepi ka acara mulai,
gandeng biasa eta mah ngobrol. Aya nu ngobrol aya. Hiji ta. Timiti datang saya, yos, naon, sia nyumbang sabara duit. Nyumbang aing ge sabara 5.000. Atuh lumayan sakitu ge, betul. Daripada nyumbang henteu gede omong we nu aya, aya. Aya eta masyarakat nyumbang henteu, mantuan henteu. Mangloh we ka panitia, aing mah teu cocok kikituan, teu cocok aing mah. Aya nu kitu aya. Aya. Nu teu mikiran aya. Teu mantuan aya. Palebah ditanya, cek mah cek RT, bantuan aing yuk ngejalan kursi, nyeri cangkeng. Sasapu atau sasapu, nyeri hulu. Hes, dahar yuk, hayu. Aya nu kitu aya. Bedil. Nu kadua ibu-ibu kawas entog. Kumaha entog? Tingali entog. Wes. Wes. Gandeng mah henteu si eta teh. Ngan di mana celek diuk teu kaup ngarendeng jeung besti si eta mah. Ting kecuis harewasan. Ya ya ya. Naon? Bejana cenah aya calon ka dieu. Atuh sugan we urang kabagian. Nu mana calon nu mana? Oh, ya kasep. Gitu. Jam sabara sia ka dieu? Bieu ka karak, geus meunang snack encan cenah gitu. Encan aing bieu ge kaliwat wae kaliwat. Gitu. Teu ngomongkeun dahareun, ibu-ibu mah ngomongkeun bat. Eta keur pangajian, ting kecuis we ngomongkeun batur. Naon? Dele si Entin, si Entin. Aya ceu Entin aya. Ceha aya. Nunung aya nunung. Cemae segala aya cemae. Mae munah aya. Moe maneh tawa. Naon si Entin? Naon si Entin? Deuleu ai pamarasa aing ai pangajian lain deui bajuna. Oh ai pangajian anyar deui ari hutang ka aing teu dibayar. Aya nu boga hutang aya. Sing lalunas. Anu kasabaraha? Anu katilu. Oh, katilu kawas. Meri gandeng mah henteu, Pak, awewe teh. Ting kecuis henteu ngan timiti datang nepi ka acara mulai mubalig naik saya mah gagayem teu eureun-eureun. Aya nu kitu aya. Sok, Pak. Pak Koko pilih bade ngaleut mangga, sok. Sok cau aya, jeruk aya. Bu Haji mangga. Peku mana Pak Kuwu? Pakuwu mangga sok. Kalau ada makanan di depan, di sini tidak ada. Lain pakoko tingali. Celek di itu diharap harapun imahnya, daharun maloba gitu. Ngan nawara teh cai we unggul. Naik ka panggung cai herang deui. Meureun banget aing katepona juga cupang meureun. Eleh ku tukang son sinsem aing. La ilaha illallah. Teuing Haji Yoyo ieu teuing kumaha teu tanggung jawab ieu. Pehewaeun. Utang macam-macam Haji Yoyo haram jadah doang. Bo. Bo. Urang muludan teh kudu bunga. Wa qala al-imamu al-yafi'i al-yamani man jama'a li maulidin nabi sallallahu alaihi wasallam ikhwanan wa haya'a ta'aman wa akhalla makanan wa amila ihsanan saha jalma anu ngahaja ngumpulkeun dulurna nyadiakeun dahareun nyadiakeun tempat tuluy wa amila ihsanan tuluy nyieun kaalusan. Punten, ari ngahitanan masal kaalusan lain. Ari sodakoh kaalusan lain. Ari sasalaman dulur jeung dulur kaalusan lain. Kaalusan eta teh saha jalma anu ngumpulkeun ngahaja ngumpulkeun dulurna. Nyadiakeun tuangan, nyadiakeun tempat, tuluy migawe kaalusan. Bahkan
wasoro sababan likiro ati maulidi rasul tului jadi sabab dibacakan didinya maulid rasul jalma wawuh ke kanjeng rasul jalma nu tadina poho jadi emut deui jadi eling deui nu tadina melempem jadi ruhai deui betul nu tadina burem kenyai kenyai hate teh geus sanghek milampah pasunatan teh gara-gara muludan ruhai deui hatena teh gara-gara ngupingkeun maulid rasul maka nu kitu ba'asahullahu yaumal qiyamah ba'asahullahu yaumal qiyamah ma'as siddiqin wasyuhada wassolihin wa yakunu fi jannatin na'im. Jalma nu jadi sebab ngumpulkeun batur, ngumpulkeun baraya tatangga. Tuluy didinya dibacakeun ayat suci Al-Qur'an, dibacakeun Maulid Rasul, Maulid Nabi. Sodakoh dipigawe, kahadean dipigawe. Poe eta jalma kabeh emut ka Kanjeng Rasul. Aya tekad hasrat dina hatena, hayang naon ngamimitian deui nuturkeun akhlak Rasul. Balik ti dieu caraang hatena eling ka Allah. Maka jalma nu jadi sabab ngumpulkeun urang teh isukan di poe kiamah bakal dihijikeun jeung para siddiqin para syuhada teh budak saha ngalewat ya kita akan kembali setelah yang lewat ini bo bo makana aya sabaraha alasan kunaon urang kudu muludan hiji keur nganyar-nganyar kacintaan urang ka Kanjeng Nabi dua keur ngemutan jalma-jalma nu paroho kana nuturkeun akhlak ro tilu keur nyontoan ka murang kalih urang supaya murang kalih urang cinta ka Kanjeng Nabi adibu auladakum ala salasi khisolin hubbi nabiyikum wa hubbi ahli baitihi wa qiraatul Qur'an. Ada tiga kewajiban kita selaku orang tua mendidik anak-anak kita supaya cinta kepada Nabi dan cinta kepada keluarga Nabi. Yang ketiga cinta untuk belajar Al-Qur'an, belajar membaca Al-Qur'an, belajar memahami Al-Qur'an dan belajar mengamalkan Al-Qur'an. Jadi siap urang ayeuna ngajaga generasi? Siap ngajaga generasi? Jawab, ayo. Cina siap. Ayo. Kita bersatu, ayo. Dan seirama, ayo. Jaga generasi. Engke heula ulah hayu hayu wae engke heula ka mana? Mihulaan-mihulaan wae. Kembalikanlah mereka pada akhlak Rasulullah. Kembalikanlah mereka pada akhlak Rasulullah. Hayo. Kita bersatu, hayo. Dan seirama, hayo. Anjay. Mantap ieu. Ieu kompak ieu ya. Nah, buktikan ku orang lamun orang hayang naon lamun orang cinta ka Kanjeng Nabi jangan biarkan anak-anak kita tidak mengenal roh tidak mengenal rasul salajengna bukan hanya sebuah pengakuan tapi butuh bukti mantak ayat 7 perkara anu nyababkeun malaikat Jibril hayang jadi umat manusia ya aliyu kata rasul. Ya Aliyu, tamanna Jibrilu ayyakuna min bani Adama li sab'i khisolin. Hei Ali, aya 7 perkara anu jadi sabab malaikat Jibril hayang jadi umat manusia. Gara-gara 7 perkara, malaikat Jibril kumerot hayang jadi umat manusia. Naon nu 7 teh? Hiji as-shalawatil khamsi ma'al imami. Salat 5 waktu babarengan jeung imam. Naon cenah? Salat 5 waktu
Bebarengan jeung imam, perhatikeun kalimatna. Malaikat Jibril kabitaeun ku ningali ganjaran salat 5 waktu bebarengan jeung imam. Lain hayang jadi imam, hayang salat bebarengan jeung Bu. Pak. Tidak ada perjalanan terindah kecuali perjalanan ke masjid. Sakali deui, tidak ada perjalanan terindah kecuali why? Becus? Lamun aya wai pasti aya becus. Tanyakeun ka Pak Koko geura. Kenapa perjalanan ke masjid itu adalah perjalanan terindah? Karena langkah ke masjid itu satu langkah menghapus dosa dan langkah yang lain meninggikan derajat. Lamun ibu bapak hayang bersih dosa, lengkahkeun sampean ke masjid. Lamun bapak hayang luhur pangkat, luhur darajat, luhur komara, lengkahkeun ka masjid. Banyak di antara kita pergi ke gunung dia mampu, pergi ke tempat yang jauh dia mampu, tapi kunaon ka masjid ngadak-adak setruk. Aiku naon ka masjid eueuh teu nepi. Aya nu kitu aya. Muga-muga beres mulut di caangan hatena. Matak bejakeun ku Ece, bejakeun ka salaki. Pak, dia naon? Dia. Ye, ek mere beja naon? Cenegeh. Naon? Ceuk kiai ge. Naon? Panggoreng-goreng lalaki saumur hirup tara asup ka masjid. Sakali asup ka masjid panghareupna alebatan imam. Paeh. Siap urang ngaruhaykeun hate siap. Siap ngaruhaykeun hate. Lamun ibu bapak siap ruhaykeun hate urang penta rahmat ka Allah. Siap. Sakumaha urang judulna muludan atuh meureun teu naon. Kirang paos lamun urang teu maca shalawat. Lamun urang teu maca shalawat. Mengpeung aya Pak Koko. Atuh ngarane nguseup ieu. Dina kitab Barjanji Pak Haji Yoyo geus gagara hulu bae ti tadi la ilaha illallah. Eta jalma teu kenah perasaan meureun. Heeh, teu nyaho amplop leungit buah. Ti tadi pangbarasa gagara hulu bae. Geus kieu ti tadi, geus kieu. Dina kitab Barjanji sok diaos ku urang dieu lamun di dina sasih Rabiul Awal landung sok dibaca qasidah naonana shalawat qasidahna salatullahi malahat kawakib. Hada hati surah Bismillahirrahmanirrahim Fahaza syukuru atau At-tafarruqaib Nabiullah khairul khalki Khairul khalki jama'ah Lahu ala al-manasib wal-marotib Salatullahi ma lahat gawaki Allah madu khairi ma nurgiban najai Hada hadisuna bismil habaib Fahaza syukuru atafar rakai Ah
lawan wahana iratil kalmanimi wal malaim oho wa malatil hima koroban wahana iratil kalmanimi wal malaim Nabiullah khairul khalqi khairul khalqi jam'an lahu ala al-manasib wal-marati Salatullahi ma'ala hazka waki Allah man khairi man rukiban najaib Hada hadis surah bismil habaib Fahadza syukru atafar rakaib Ya Habibi Habibi Salam Alaih Allahumma salli wa sallim wa barik Alaih Bo Rawasan henta, rawasan pakuwo, pakuwo, rawasan henta, saya mana para rawasan anak be? Jalma nu maca solawat sanajan sakali, aing kema ece di imah teu kudu dimusikan. Ulah, iya makami mah di musikan sote, iya ngareh resep ya ece, gitu. Sab kucil pak koko ngaji zaman kiwari aja yang ibu-ibu ya. Lamun teu rame teu kapake kumaha, balik ke cuis eta. Nyalahkeun panitia. Gagal cenah panitia iya manggil kiai cenah. Nu kitu-kitu diondang cenah. Eta. Hanas mah cenah kami iuran nyumbang cenah padahal saya teh merengan ukur di mana nu bu lamun sesuai yang mana aku mah mana mantap panitia pokoknya mah cenah bu mantap cenah gitu ngarti sia ih pokoknya mah rame pokoknya mah gitu gitu urusan ngarti nomor 17 gitu jadi lamun mau balik tempat rame diaromongkeun sok gerang ke sok terpercaya mangke balik ngingkik di dia ngomongkan aing eta gerang sok panitia kadua na pasti ngomongkan RT matak iya pak karu iya di lembur laman ayah jalma dayakan jadi RT kudu syukuran i non sebab na uwah dayi pang capek nama RT damual nepi kakuwu pasti ke RT heula betul. Ayo nu cilaka panghareana ka saha? Ka RT. Ayo nu rek hajat bebeja ka saha? Innalillahi ayo nu maot panghareana bebeja? Nu keureuneuh ka saha? Nya. Nyedok kabeh ka RT. Palebah euceu menang BLT, inget ka RT. Ka deuleuy ieu beungeutna ge ku aing. Atuh. Ayo segala nanaon nyedok ka RT, palebah menang BLT. Euy, diam-diam bae. Ayo nu telat mah menang, teu menang telat kalewat ya, kalewat kumaha cing. RT mana RT? Tong hare-hare kuring ge can ka bere. Beas mana beas? Ti pamarentah beas BLT tea. Nya bari jeung teu ingat ka RT nama matak lamun di lembur ieu di mana wae aya nu daekeun jadi RT kudu syukuran. Leuheung kuwu, leuheung bupati aya bengkokan. Palebah RT bengkung we wungkul.
Atuh mata segala rupa bentuk memerang kapusing karungsing pangheulana ka RT. Rek teu pusing kumaha? Sebab RT mah lamun warga butuhkeun wayahna ge kudu hadir. Betul? Pokona mah RT jeung kuwu lamun warga butuhkeun wayahna kudu hadir. Atuh kakara ge RT nyingsatkeun sarung. Geus ka ketrok. Cek RT haram jadah. Tinyo aing keur erek ungkeud-ungkeudan meureun. Bu. Nu karunya saha? Ibu RT. Cek ibu RT aing mah paila di bae mah. Ngeuy mah moal disiram di bae cenah aing teh. Termasuk ibu kuwu, karunya nasibna. Lantaran lamun warga butuh ka pakuwu, rek wayahna wayah naon. Warga butuhkeun. Eta kuwu geus nya geus merosotkeun calana. Kuwu aye RT ka katro ka imah kuwu teu make adab. Wo. Aduh. Kumaha teh kuwu? Alah, mah teu tulus. Nu karunya saha? Ibu kuwu. Kumaha teh ibu? Aye mamah kumaha? Asup angin. Sori, Cuk. Ulah bari ngagebugan batur atuh. Aing mah aneh ieu mah. Sok Pak Kuwu tinggalkeun geura. Iyo kalakuan awewe. Kunaon sababna awewe lamun seuri bari ngagebugan batur? Kunaon? Atuh seuri mah seuri ba ulah mah. Kunaon sih bari seuri? Nu kadua Pak Kuwu, iyo kunaon sababna awewe lamun make sifat halis bari calangap? Kunaon? So, gerak telekan ibu kuwu make sifat gerak. Ayo make pelembab mah biasa. Make foundation biasa. Make lipen merek nyebelin biasa. Ngan giliran make sifat. Nu katilu, Pak Kuwu, kunaon sebab awewe lamun selfie sok darengdek? Kunaon? Ceks. Padahal macam mana? Ajrek weki ima. Ceks. Awewe dah. Tuh seserian dah ngaku. Eta eucun itu make ampar teh diukna. Cek, aya amparan eueuh. Oh, bisi lamun eueuh diamparan tong jongjon teuing. Heueuh si eta jongjon we dariuk aya bubar ngaji kacangna sirungan. Oh, mah. Payoyo, barang hudang teh rambai we akar. Tong jongjon teuing. Heueuh. Lohong eta mah teu diamparan ge make calana. Teraskan. Kuat keneh teh. Bisa rek meuli Pampers jug. Sok. Bisa rek meuli Pampers jug. Gitu. Kamari mah budak. Di ditu mah tuh di Majalengka beh ditu. Aing salagu geus cair. Ieu mah kakarak salagu, kakarak pungkodi mah geus cair, aing geus kakarak salagu. Oh, ieu mah kuwuna dengkek ieu mah. Oh, iya mah kuwu tembaga celik meureun ieu mah. Pangarsa Pak Kuwu. Cicing heueun sok poho geura cari cinggera. Haturan henggang ka payun. Sapiraku Pak Kuwu ka dieu teu mawa duit. Haturan enggal ka payung. Nya atuh lamun Pak Kuwu teu mawa duit, nginjem heula ka Pak Koko.
Sumawana kapangrasa pakoko. Mengpeng urang penak. Atuh lamun teu mau ditrek naon datang ka dieu. Bo. Akhlak Rasul nu kahiji nu matak malaikat kabitaeun teh naon? Salat 5 waktu babarengan jeung as-shalawatil khamsi ma'al imami. Barokallah. Kasep imam budak teh budak. Sarang heo pokona mah. Ibu kowe ieu. La ilaha illallah. Oh, aini cenah ge. Nyebutkeun mah. Aing teh ngarana Ahmad, Eni cenah. Doakeun nu nyawer panjang umur. Nu henteu teu tanggung jawab. Mana Pak Yoyo? Lain ningali Pak Yoyo geus teu ngeunah eta geus kieu. Geus kieu eta si eta la ilaha illallah. Geus Pak Haji tenang. Geus ieu pokona mah. Pokona mah ieu mah. Kumaha ya teraskeun tenan ya? Teraskeun. Ha. Emot henteu. Naon akhlak Rasul nu kudu diterapkeun dina hirup sapopoe? Cing rek nanya bapak. Cicing rek nanya bapak-bapak. Emot keneh, Pak. Pak. Nu matak malaikat Jibril kabitaeun naon nu kahiji? Sholat 5 waktu babarengan jeung imam. Emutkeun Pak. Perjalanan ka masjid mah salengkah ngahapus dosa, salengkah meninggikan derajat. Hayang manggung, hayang nanjung, ulah muja ka gunung, tapi muja mah kadat anu maha agung. Bari penta doa indung. Mun lalaki hayang nanjung hayang manggung ulah muja ka gunung tapi geura sembah dat nu maha agung bari penta doa kahandap indung lain indung nya medak bejakeun ka salaki eceu Pak naon ka masjid Pak. Naha kudu ka masjid sebab jalma nu arindit ka masjid berarti eta jalma ngajaga lembur cicingna. Sakieu deui, jalma lalaki anu arindit ka masjid tetela eta lalaki teh ngajaga tempat cicingna. Cik saha ajengan? Inni la ahimmu bi ahlil ardi adzaban. Fa idza nadhartu ila umari buyuti wa ilal mutahabbina fiyya wa ilal mustaghfirina bil ashar sharraftu dzalika anhum. Allah ngadawuh demi keagunganku dan demi kebesaranku kata Allah tatkala aku akan menurunkan azab tatkala aku akan menurunkan bencana kepada satu kaum kepada satu kampung maka ketika aku melihat masih ada orang yang mau memakmurkan masjid dan ada orang-orang yang saling berkasih sayang karena Allah dan ada orang-orang yang mau bertobat di waktu sahur maka aku palingkan aku belokan maka aku belokan supaya bencana itu tidak datang kepada mereka lamun bapak unggal waktu sholat indit ke masjid tuhnya diomongkan membatu kanannya lamun bapak esok unggal naon unggal poe indit ke masjid insyaallah lengkah bapak teh sarwa aja ngajaga lembut bari naros ka urang dia aman cicing di dia nyaman genah keur usaha merenah keur ngagedekeun anak keur nyieun anak komo tah lamun urang dieu betah caricing di dieu aman nyaman damai tanya ka diri berarti ieu teh aya anu ngajag tanya ka diri urang termasuk jalma nu ngamakmurkeun masjid lain lamun lain berarti bapa geus numpang hirup geus numpang ka saha kanu ka masjid. Matak ulah
nyepirakeun aki-aki tah. Yeah. Ulah nyepirakeun aki-aki, ternyata aki-aki nu sok ka masjid, bapak-bapak lalaki nu sok ka masjid adalah benteng pertahanan lembur tina naon? Tina bebendon Allah. Ulah jongjon sadiakeun generasi keur engke ngajaga lembur urang. Bisi sepeninggal urang ieu masjid eueuh nu ngeusian. Anak teteh jurungkeun ka masjid. Anak kakak milu jeung aing hayu ka masjid, lalaki dia mah. Hayu milu jeung aing, emang dia salat di masjid. Salat di imah. Gitu. Lalaki dia mah hayu milu jeung aing. Eta bapa nu kitu ngaranna. Pak. Pak. Nya bejakeun ka anak lantaran naon bisi sepeninggal urang ieu lembur eueuh nu ngajaga. Orang cerdas dia akan pergi ke masjid sampai tua, bukan menunggu tua baru ke masjid. Betul? Sakaya deui, orang cerdas prung dia akan pergi ke masjid sampai tua, bukan menunggu tua baru pergi ke masjid. Setuju? Orang cerdas dia akan beramal sampai ikhlas, bukan menunggu ikhlas baru beramal. Orang cerdas dia akan berdakwah sampai alim, bukan menunggu alim baru berdakwah. Dakwah maka kewajiban muslimin muslimat. Ai dakwah teh ngajak, ce. Dakwah teh ngajak. Gitu. Ngajak. Nya. Ce Nur ngajak ka ce Eha. Eta teh dakwah eta teh. Nur naon? Campur aing nya. Dagoan urang, pangaosan lain nya, pangaosan. Imah karjor silih sampur riungan teu puguh. Eha, Yuyun, Yuli. Iis, kumpul ayeuna di Masjid Itoh. Bagian kitu, bagian ayeuna teh urang bagian kumpul. Aya kabeh, aya kami berjanji akan melunasi hutang kepada Bang Emok. Kalau tidak melunasi, kami akan ngukur kebon. Bukan riungan seperti itu, tapi naon riungan nu matak ngadatangkeun roh matak nu kadua anu dipika hoyong, anu dipika bita malaikat Jibril nepi ka hayangeun jadi umat manusia gara-gara nu kadua. Naon nu kadua teh? Wa mujalasatil ulama. Naon cenah Pak? Duduk bersama para ulama. Cek Imam Ghazali tilu poe teu pendak jeung ulama teuas hate. Tilu poe bapak teu ngaji hartina. Teuas eta hate bapak. Saminggu hideung hate teh. Teu kabeh hideung alus ieu pan. Hajar Aswad hideung ge ku batur. Heeh, da eta mah mulia Hajar Aswad, bade muliakeun ku Allah. Bola bah salaki teteh hideung. Cek oce. Cenah hideung-hideung ge salaki kami cenah gitu. Eha naon eta salaki dia hideung amat. Ih, hideung-hideung ge kabeuki aing. Hitam. Kulitnya hitam tetapi pilihan saya itulah suami saya. Entah mengapa sebabnya warna hitam aku suka, hingga benda yang ku punya panjang dan hitam warnanya. Sujang kemana bapak siap? Ayo ngomongan hidung datang meong hidung. Bo. Bo.
duduk bersama ulama itu akan mendatangkan empat hal. Berapa? Duduk bersama ulama itu akan mendatangkan beberapa empat hal. Majtama'a qaumun fi baitin min buyutillahi ta'ala yatluna kitaballah wa yatadarusunahu bainahum illa nazalat alaihimus sakinah wa ghashiyatuhumur rahmah wa haffathumul malaikah wa dzakarallahu fiman indahu. Jalma-jalma nudai kumpul jeung para ulama, para habib, para alim, dikaji ayat Allah, dibaca ayat Allah, nyaangan hate, bubar, mawa condong karena taat ke Allah, Allah bakal maparinan hiji katenangan hirup. Naon cenah, Pak? Bapak kahilir kagirang neangan duit hayang naon? Hayang tenang hirup, hayang jongjon. Betul? Ibu kahilir kagirang neangan balad keur nginjem Bang Emok. Kurang hiji. Itoh bantuan aing kurang hiji. Hayang naon eta irung hirup? Hayang jongjon. Oh, menang BL teh tipe kowo sakarung ewang. Jongjon budak aing teh kudu meuli beas. Betul. Jalma kabeh hayang hirup ten ngan lamun ibu bapa tatagenan kana dunia hayang ngudak katenangan moal kapendak. Nothing. Anjir. Naon cenah? Nothing. Pokana moal 0-0. Nonsen 0-0. 0-0. 0 besar. Jong. Lamun bapa tatagenan pedah nyekel duit 1 juta, tenang budak aya nama hirup aing. Moal tenang lantaran naon? Nafsu jalma moal pinuh. Moal ngarasa pinuh. Nu moal pinuh teh nafsu. Nafsu nandean kahayang. Taneuh nandean cai hujan. Laut nandean cai walungan. Moal ngarasa pinuh. Moal ngarasa puas. Termasuk nafsu urang. Boga duit 100.000, mun boga 1 juta. Boga duit 1 juta, mun 10 juta. Nyapan aja gitu. Mun aing gableg motor meureun, aing nganterkeun si Puad ka Paud moal kaburangan. Dikeresakeun teh kabeli motor second-second wae mah. Aing koloyong teh motor alus, mun itu teh motor aing. Dikeresakeun teh kabeli motor nular rada alus teh naon? Balik sekolah teh kahujanan, kumaha ceuk mun kana mobil. Jadi hirup mah moal aya ten. Moal manggih katenangan sepanjang urang henteu hirup takwa ka Allah Subhanahu kama qala Salman kan. Tuje de katoye jana sana Fyare hota he divana sana Habiya hase kaha jaye hum Mere baho pe bhyar bhyare hum Tuje de katoye jana sana. Kapan gitu gayana Pak Haji? Ngerti itu? Ketahuan sadari itu ngerti. Arek disundakan. Sundakan pada. Kama kola Salman kan. Tujuana kabeh hayang tenang nyer ka kota ge di mana senang. Tujuana kabeh hayang senang nyer ka kota ge da hayang tenang. Padahal sadaya ge paham diri bakal tengkram tur ayam. Tujuan kabeh yang tenang
Lamun diri geus nyumponan sadaya kewajiban oh mere beja kabaraya tong lali jati diri sadaya na hamba kudu kumaha ka Allah datu maha heman tujuan kabeha yang senang nyer ka kota kedaha yang tenang padahal sadaya ge paham diri bakal tengkem tur ayam tujuan KBH yang tenang cuma ngena sadari aing mah peureus lak-lakan tapi ka hartos henteu aing geus ngahujun ucu mun nyaho mah eta hayang sora kitu eta pakoko lamun terang mah bapa eta hayang sora kitu eta liang bujur rapat eta katku hayang alus sora ya gerak lenyepan gerak lenyepan gerak tujuan KBH yang senang nyer ke kota gedah yang tenang urang hailir kagirang berang dijieun isuk isuk dijieun berang peting dijieun berang dijieun batur malolor imang geus indit betul neangan naon neangan duit hayang sen hayang ten hayang tenang hirup ngan ibu bapak moal kapendak neangan ketenangan lamun bapak ngayakinkeun bisa tenang ku dunia moal seperti jalma neangan karidoan manusia moal pendak pak urang neangan karidoan manusia moal pendak sebab jalma masok robah-robah poe ieu resep poe isuk poe ieu mah akrab poe isuk poe ieu deukeut isuk jadi musuh. Betul? Iya. Sifat manusia. Tapi lamun bapa ibu neangan ridho na Allah, yakin bakal kapendak. Matak lamun hayang hirup senang hirup tenang, kumaha carana? Lamun diri geus nyumponan sadaya kewajiban. La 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 la. Ih kapan kudu make la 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 la? Aing bisa dicarekan ku Lata Manggis karek engke. Ih. Dicarekan ku Kumarsanu engke. Op kiare jeneng himrege hese. Oh, jangge. Gitu. Lamun diri geus nyumponan sadaya kewajiban. Kewajiban urang aya dua, hablum minallah jeung hablum. Hablum minallah urusan ibadah nu langsung jeung Allah. Hablum minanas adalah ibadah sosial. Matak nanya kuring ka pakoko, rek naon tujuan? Hayang jadi naon, hayang jadi pamimpin. Naon tujuanana? Jawaban ternyata beliau kuring malemun ngukur harta cukup majar maneh. Ti pakoko bieu. Kuring malemun rek ngitung harta cukup. Da ladang digawe ge mahi cenah. Rek naon cek aing dadae kanan nyalon. Hayang dicolokan mata dia cek aing. Maoh. Kumaha cek pakoko? Hayang ibadah cenah.
hayang pek ibu boga ilmu ibadah jeng ilmu na. Pentingna jabatan teh iya Pak Koko. Lamun jabatan dibawa takwa ka Allah, ratusan manusia akan terpelihara. Jabatan dicekel ku jalma anu sieun ka Allah, sakali tanda tangan ratusan manusia terselamatkan. Sakali tanda tangan ratusan beuteung manusia sareubeuh. Nya, lamun dicekel ku pamimpin anu sieun ka Allah. Kitu. Tah, ieu mah Pak Koko sieun ka Allah. Mana buktina? Eta mah tara sipit. Bo. Bo. Lamun ibu rek neangan pamimpin, teangan anu sieun? Lain mata sipit teh. Teangan anu sieun? Teangan anu sieun ka Allah. Lamun pamimpin teu sieun ka Allah, rek kumaha ngurus rakyat? Betul? Pak. Ka Pak Koko aing mah. Ek naon bapa nu nembalan? Pak. Ih. Bral. Angkat tanjerkeun. Mudah-mudahan lengkah bapa salah sawiosna lengkah nu nyaangan kuburan kolot. Lain lengkah nu muekan kuburan kolot. Seorang pejabat kalau dia memegang jabatan tidak disertai dengan takut kepada Allah, maka setiap langkah hanya akan memoeki. Kela. Naon atuh? Memareman. Naon atuh bantuan aing? Naon? Hah? Menggelapkan. Menggelapkan menyokot duit seteh. Enggak salah ku bahasa Sunda be Pak Kokonya. Ngartion iyo, urang macam lain kan lain? Nya, nya, urang dia iyo nya? Oh, nya sote cicing di Jepang, dah urang dia atau nya? Apal kene iyo? Lawan ngarah teh ganyong, apal ganyong? Apa? Gatot apal Gatot? Oh, eta sampun udah poe di hujan teh, ditunda di hatup teh apa? Oh, nepi ka hideung ni, digigil cakial, kenyal gini. Kos numane nak kenyang. Gitu. Eta budak kiwari mah Pak. Ting apa lu ting henteu eta kana Gatot. Lantaran budak kiwari mah jajan teh, woi jajannya cocolatos. Ditambah coki-coki. Minumnya cocacola. Paingan unggal digeruan celina conge-conge. Bokowo hirupkeun deui eta nu kararitu hirupkeun. Nya Pak Kowo nyieun teangan lahan anu luas salian ti lapang. Teangan lahan anu luas jieun di dinya sarana umum gobagna, peclekna di dinya na. Hooh, dampeuna. Gobag teh anu geuning di kotak-kotak teh taneuh kitu. Anu di kotak-kotak teh taneuh teh urang leulempatan lamun ditoel beunang. Hooh eta. Heeh. Nyat. Oh, kumaha cebelah. Sok Pak Kowo jieunkeun. Lantaran kieu Pak Kowo, anak-anak urang ayeuna geus digiring kana naon? Kana individualisme. Secara tidak langsung humanisme na kakikis. Di mana ajengan bijilna? Sok tingali kalakuan anak bapa geura. Karariyeu kabeh kita. Ongkoh ting rariung opatan limaan tapi teu ngarobrol. Sibuk masing. Padahal kolot ngaliwat daekeun nanya. Urang mah baheula mun aya kolot daek nanya nya. Ka mana pangeresa? Majeng mohon. Mulih di mana itu wangsul ti. Bu nuju naon? Ieu nuju ngauah ieu ngaungsal angsul dinten kasur. Urang mah aya guru nanya dahayang ka alam teh aku guru baheula teh nya. Bu, uih ti mana? Gogorowokan urang hayang-hayang kadenge teh aku guru. Ayeuna mah aya guru nu ngaliwat. Ih, anteng we kieu. Ditanya ke ku guru, ditanya ku guru. Jang, nuju naon? Heh. Bapak aya, Jang? Heh. Sakali ngomong, ta-ta-ta-ta-ta-ta. Anjing teh.
Betul? Tak iya tugas orang Pak Uwu, bagaimana kita mempertahankan supaya humanisme, nilai kemanusiaan wa'ya dina anak-anak orang tidak terkikis oleh gadget teknologi. Teknologi itu penting. Tuh, tanyakan ke ahli nak. Sok. Teknologi penting. Itu akan mempermudah akses kita, mempermudah kebutuhan hidup kita. Tapi kalau kita terlalu condong kepada teknologi, melupakan iman dan takwa, adalah kita akan terkikis sebagai manusia sosial. Betul. Yuk, selamatkan. Matak, perlu orang ngaji jeung para ulama. Perlu orang ngariung jeung para ulama. Supaya menang katenang. Supaya menang katenangan. Kunaon orang kudu perlu ngariung jeung ulama. Ari sholat wajib. Sholat wajib. Berarti ngaji ilmu sholat leuwih. Lantaran moal sah sholat bapak. Lamun teu dibarengan ku el. Tah. Bisi bapak. Sholat teu make ilmu. Bisi bapak sholat teu make ilmu. Antara amal jeung ibadah, antara amal jeung ilmu teu bisa dipisahkeun. Sakieu deui. Antara amal jeung ilmu teu bisa dipisahkeun. Jalma boga amal teu ibadah sia-sia, jalma ibadah teu make ilmu sia-sia. Matak urang penting calik jeung para ulama supaya meunang katenangan hir. Matak cirikeun Bu, Pak, bisi aya jalma gigireun ibu bapa nundutan tong diganggu, eta teh geus meunang katen. Hese Pak Koko hayang meunang katenangan teh. Yeah. Matak si eta mah tenang we, akrrr. Tong diganggu, antep si eta mah geus meunang katenangan. Apal-apal isuk hudang di sorangan mengke di dieu. Saking ku tenang na. Nu kadua jalma daek ruang riung jeung ulama teh matak ngadatangkeun roh. Rahmat wa ghasyiat humur rahmah. Allah ngucurkeun rahmat ka eta jalma-jalma nu daek ngaraji sehingga ku rahmat eta hirupna teu boga karungsing, teu boga kapusing, dibere ujian masalah. Lain rungsing tapi syukur ka Allah. Naha? Hirupna diaping dijaring ku rahmat Allah. Matak lamun ibu ayeuna ditimpa masalah musibah kalah ngaheulakeun rungsing, bua-bua urang teh jauh tina rahmat Allah. Padahal masalah teh ti Allah teh keur ngadewasakeun manusia. Pepatah mengatakan, masalah itu dapat mendewasakan. Matak lamun hayang teh dewasa, ulah eureun nyieun masalah. Pak. Pak. Penting ngaji jeung ulama. Penting. Matak sakumaha resepna bapak ngaos penting iya jeung abdi. Sakumaha resepna ece ngaos penting iya jeung abdi. Tetep pak bu. Nu kudu dituturkeun di ruang riung ku ece. Diikuti kajianana mah ustad setempat. Nu kedah dimuliakeun mah ustad setempat. Urang dieu na. Da abdi mah dipanggil soteh. Pedah butuh. Teu butuh mah jaing kamari ngelewat ka dieu. Eueuh nu nanya. Nya kamari pan abi ka palimanan. Gitu. Oh, ngalewat ka deui. Jauh nu nanya. Naon sababna? Da kamari mah encan but. Can butuh coba poe tadi eta Pak Koko ngawea ka aing teu eureun-eureun. Oh. Ceuk aing puas jasa ieu. Ustad ruhai, ulah poho cenah abi mah ngemutan bisi teu sumping. Kumaha ceuk abdi terakhir dibalas kieu? Tenang we Pak Haji, insyaallah abdi sumping. Aing geus sarua butuh kitu kan. Ih atuh butuh silaturahmi urangnya. Ih atuh oh, butuh silaturahmi gitu. Aing ngaji mah ada urang dieu osok ieu. Adapun ieu penting ieu abi ngobrol. Paduli teh rek ngarti rek henteu pokona mah aing bulang ti dieu mah cair we. Pan geus hujan lain. Nya geus hujan. Bo nu kasabaraha? Nu katilu wahafat humul malaikah. Allah ngutus ka malaikat keur ngadoakeun jalma-jalma anu sok ngaraji. Malaikat membentangkan sayapnya. Bayangkeun 70.000 malaikat ngadoakeun urang, Pak, nepi ka poe kiamah.
Matak sing daek ngaji. Sing daek ngaji. Mana Pak Haji Koko? Pak Haji Koko. Pak Haji Yoyo. Pokona mah masjidnya kudu aya serambian. Lantaran lamun masjid eueuh serambian berarti eueuh alam bako. Nya, tina panto ka pangimbaran alam ibadah Pak Haji. Tina panto kana teras ta eta alam bako. Jadi ngadaguan isa titidinya ngobrol bari ngomongkeun bab wudu. Ngobrolkeun bab wudu, bab ikhlas, kumaha carana anteng husu dina salat. Ih bari ngadubako, bari ngopi. Moal karasa eta. Nya coba lamun ngaji karieu we. Kartos? Kartos teu? Tapi bari udud. Puh, kartos mantep. Pokoknya mantep bae pokoknya mah. Gitu. Teu karasa pan udud batur beak. Nuka opat, jalma daek ngaji, ruang riung jeung ulama, insya Allah, ku Allah di alam, di payun, ini makhluk Allah nu sejen. Cukup aja Allah, yoi, malaikat, nu caricing di langit ketujuh, ke langit kegenep, kelima, keopat, ketilu, kedua, kehiji, tempo tu makhluk aingger ngaraji, dele, padahal mah capek, seeta, tas dimana? Aki kuli macul di sawah, nini kuli ngore di kebon, barudak arulin di galengan, di baledogan ku letak, curumut, cucu, curumut, kumacak Allah, tempo tu urang bongas, padahal macara pe, eta mainah hirupna, nuhiji mulang ojek, nuhiji mulang nyupiran angkot, nuhiji nutur-nutur bujur mbe, nuhiji macul ngegeblekan sawah, mbaring hakanan galang batur, nuhiji ngoredahan, nuhiji tos ngajing-jing-jing dagangan, nuhiji geus ngenapkahan keluarga tapi gening daek keneh ngaraji cek Allah tempo makhluk aing tanu eta turun malaikat yang ngadoakeun. Eta hebatna urang daek calik jeung ulam jeung ulama. Paingan malaikat Jibril kurang kumaha, malaikat Jibril mulia'na kurang kumaha mulia'na, tapi ningali umat Kanjeng Nabi ruang riung jeung ulama jeung habib jeung alim jeung ustad jeung kiai dikaji ayat-ayat Allah nyaangan hatena, malaikat hayangeun jadi umat manusia. Tuh, mata urang kudu syukur. Kudu syukuran urang jadi umat Kanjeng Nabi. Bahkan Nabi Isa sekalipun pernah bertanya kepada Allah, "Wahai Allah, apa itu tuba?" Diwalarku Allah, "Tuba adalah pohon yang aku ciptakan dengan tanganku sendiri. Akarnya tembus ke langit dunia, daunnya tembus ke aras. Batang dan dahannya terbuat dari yakut dan permata. Daunnya terbuat dari sutra. Dan di bawah tuba ada air yang jika meminumnya, orang tidak akan pernah merasa haus selamanya." Kemudian Nabi Isa berkata, "Ya Allah, izinkan aku untuk meminumnya." Apa kata Allah? "Tidak ada yang diizinkan meminumnya terlebih dahulu kecuali Nabi Muhammad sallallahu wasallam meminumnya terlebih dahulu. Dan tidak ada umat yang boleh meminumnya kecuali umat Nabi Muhammad meminumnya terlebih dahulu. Engkau aku angkat ke langit adalah untuk meninggikanmu. Kenapa engkau angkat aku ya Allah? Supaya engkau mulia," kata Allah. "Karena aku akan menurunkanmu di tengah umat akhir zaman nanti. Kelak engkau akan menolong mereka untuk memerangi Dajjal. Dan engkau turun ke bumi bukan sebagai nabi, tapi engkau akan menolong keajaiban. Engkau akan melihat keajaiban umat tersebut. Mereka tidak pernah bertemu dengan nabinya. Mereka tidak pernah bermimpi dengan nabinya. Tapi cinta mereka kepada nabi begitu kental." Tuh, nepi ke batu kepan saya tak. Nabi pun merasa rindu kepada umat akhir zaman. Siapa mereka? Mereka adalah yang beriman kepada Allah, iman kepada Rasulullah, cinta kepada mengamalkan sunnah Rasul, walaupun tidak pernah bertemu dalam mimpi sekalipun, tapi iman mereka tidak pernah goyah. Bu, alhamdulillah. Nukatilu, cek, geradagun ke sepeting?
Hah? Buka opat. Hiji sholat lima waktu. Dua, calik jeng ulam. Katilu lah opat-opat di mana. Nu katilu wa'iyadatil marid. Naon cenah? Wa'iyadatil marid. Amalan anu kudu ku urang, akhlak Rasulullah nu kudu ku urang dilarapkeun dina sapopoe nya eta daek ngalongok tatangga nu geur. Eta teh hak muslim. Lamun aya tatangga gering dilongok berarti bapak keur ngalaksanakeun hak muslim. Pa. Lamun bapak ngalongok tatangga isuk-isuk 70.000 malaikat ngadoakeun bapak timiti isuk-isuk nepi ka sore. Lamun bapak ngalongok nu geringna sore malaikat 70.000 malaikat ngadoakeun bapak timiti sore nepi ka isuk-isuk. Ngan lamun ibu bapak ngalongok nu gering make adab. Ulah salongok-longokna. Kumaha adab ngalongok teh? Hiji bapak begitu sumping ka dinya penta doana heula ku bapak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam cek nu gering. Kumaha cek bapak teh? Kumaha ayeuna? Mendingan cek nu gering teh kitu. Kumaha cek bapak? Ulah wakang anu aku negering, penta heula doa ti nu gering. Naha? Sebab nu gering jeung Allah eueuh hijab. Mustajab doana. Heuh. Mentak bisi eceh pendak di tetangga gera-gering diarek dipenta ku aing doana gitu. Gitu. Teh naon gera-gering diarek dilongok ku aing gitu. Hiji penta heula doa ti nu gering. Nu kadua kakarak bapak ngadoakeun ka nu gering. Cek bapak yeuh doakeun urangnya sing salamet dunia akhirat. Amin. Cek saha? Cek nu gering teh nya sing salamet maneh dunia akhirat. Cek nu gering gitu. Kumaha katembal ku bapak? Allahumma syfi hadal marid wa syifaan ajilan. Cukup sakitu. Nu katilu wasiat sabar. Cek sing sabarnya. Mudah-mudahan penyakit eceh sing janten wasilah. Jadi kiparat dosa. Doa dosa ece dihampura. Sabar ece jadi pahala. Tah eta ngalongok nu gering. Nu katilu, anu kasabaraha kaopat, ulah barang dahar hareupeun nu gering. Ieu mah puguh batur keur emah. Teteh karasa naon sabenerna? Mules. Lajo hulu angin eungah. Ti iraha teteh kieu saminggu. Eta ngobrol ngaler ngidul teteh karasa naon teteh penyakit naon anggur beak saranggeuy atuh leuhung adahar anggur ge bawa manehna ieu mah anggur nu gering dibeakeun keur mah batur murilit beuteung hulu angin eungap barangan liuh ka meja kot anggur ledis setor cek nu gering lain aluk-aluk mawa ka aing sia meakeun nu aing haram jadah. Temenang eta urang ce, temenang barang dahar tinu gering. Makruh. Nuka opat. Oh, oh. Atu adat aja lama lapar iya ce. Jelama tepokus eta hiji kurang daharen. Dua kurang nginum. Tilu atu telat ngopi. Itu mempengaruhi pak, karena kandungan kafein itu mampu menstabilkan kontraksi otak. Mata kuno jelema kuat begadang, aya kafein, gitu. Ya, ngaji pakai kopi, ruhai. Kopi mah atu ruprep, gitu. Atu ho, aing rek tangginas kumaha atu cai herang. Alah, pira kadar cai herang. Leuhung kopi mah aya kafein, aya vitamin naon mukieu. Vitamin sod. Oh jauh di dahareunnya. Nggak seinum ya lah. Jadi rasakan dak rasaan. Alhamdulillah. Jadi lamun ece bapak ngalongok. Ulah barang tuang payuneun nu gering ima pakoko kot ngahaja jadi urang longok dulur di rumah sakit bari nimbel urang
kot dahar harapun nu gering teu meunang eta teh Pak Bu milaraan. Milaraan nu terakhir ulah lila teu. Ulah lila teu. Eta adab ngalongok. Itu. Anu salajeng nanya eta nu matak malaikat Jibril kabitaeun hayang jadi umat manusia adalah watasyi'il janazah. Nganterkeun janazah. Pak. Osok ngalayan. Osok, Bu. Osok ngalayan. Lamun ibu bapak ngalayan tatangga anu maoteun, hiji ulah ngomongkeun dunia. Dua ulah cacala katakan bari seuri. Di ditu nu maoteun, bapak ngobrol di dieu. Aya nu kitu. Aya nu kitu. Bedil. Nyesok-nyesok alam dunia. Di ditu keur carurik, kunaon di dieu seseurian? Pan teu boga iman eta nu kitu. Alangkah kerasnya hatimu sampai engkau berani tertawa di atas penderitaan orang lain. Kau menari-nari di atas jalmanu modar. Atuh haa. Batur melakir engkek-engkek dan sedihku. Nampak dia dikotok salah katakan sesurian. Teboga ahlak. Lama cek Haji Mayung mah. Situ di adanan gitu ngarana. Bu. Lamun ayah jalma ngalayat kanut de kanut kanu naon jalma ngalayat iya sia jarang tunggu di youtuber dia lah. Aing diuk mandiuk diuk di gerbena gitu. Resep ayah yang ngeri tukang youtuber eta. So, engke ayah nang tuh saya tanang tunggu di gerak. Saya eta tukang ngerosok banget aing teh saya eta. Tengan gerak itu apa ya ngaran Ahmad Royani Albantani pasti banget aing nu karasep. Itu metod nyengir gara. Iya wongkul tak iya mah aing atuh pokona Pak Haji yo mantap jasa. Pokona Pak Haji ulah ka paeh bae bisa mah. Itu. Lamun urang dieu ngalayat ka tetangga anu naon nu maoteun, hiji ulah ngomongkeun dunia. Nu kadua ulah sacala katakan seserian. Matak teuas hate eta urang. Ngaleungitkeun naon? Ngalengitkeun fadilah, ngalengitkeun hikmah eta urang seserian dinu maoteun. Iye bapak-bapak kot ngeduk kuburan bade seserian, la ilaha illallah. Betapa kerasnya hatimu. Berarti teuas hate urang, Pak. Lain teuas deui, paeh eta mah. Hate teh saking naonna? Saking paehna eta di luhureun kuburan, cacak keur ngeduk luang naon? Liang lahat kajat bari ngobrol seserian. Ngobrol wae teu meunang komo seserian. Cuk. Ngobrolkeun dunia didinya. Teu meunang. Atawa bapak bari seserian. Seuri dia engke isukan dia mewek sia isukan. Sok. Lain dibedel deui kita mah di kulub. Sajal manu ngalayar kanu mauten nepi ka nyolatan menang sakirot. Nepi ka kuburan nganterkeun ka kuburan dua kirot. Ukuran sakirot sagede gunung Uhud. Nu geus jarah ka tanah suci terang. Jiga kumaha eta gunung Uhud. Anu teu acan jarah mudah-mudahan aya nasib jeung nisab. Allah ngaberangkatkeun ka ditu. Kumaha wae carana eta mah? Teuing ka bawa kalakai meureun ka ditu. Bapa. Teuing nyangkol meureun ka bawa kapal. Pokona mah bapa cing nepi ka ditu. Nya. Lamun ibu bapa mengiringi jenazah, adabna tungkulkeun mastaka, ucapkeun kalimah thayyibah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Nu katilu hadirkeun dina hate kumaha lamun jasad urang anu dianterkeun. Hadirkeun ku urang kumaha lamun jasad urang anu dianterkeun. Mangkaning urang bebolokot ku dosa. Urang mah ulah komo ka pamajikan ka tatangga ge urang boga dosa. Ulah komo ka tatangga ka pamajikan ge urang gede dosa. Ulah komo ka batur ka indung urang mah gede dosa. Hadirkeun hate
imak ku tuas-tuas na hate boroka batur ka indung molotot. Ulah komo ka batur pamajikan kot dicabok. Ka DRT. Cek RT aing mah tisapi pilu-pilu. Boting ka DRW. Ulah aing mah atuh cek RT teh. Unggal aing mah teu ngarti cek RT unggal anu pasea nyalakeun aing kuraon sih. Kali-kali atuh ka DRW teh ka lurah teh naon tah kitu. Oh ka kuwu kitu. Ih mah unggal anu pasea si eta anu pasea aing disalakeun teu ngarti. Hanteu bae ka DRT ih aing melu nyengcle henteu. Nya. Ieu keur ngiringi jenazah, keur ngiringi jenazah kunaon euceuk bari seuseurian cacala katakan, batur mah la ilaha illallah. Euceuk kumaha kalah napa TikTok. Tercela Bu nu kitu teh. Lamun ibu teu bisa ceurik, sing bisa api-api ceurik keur naon? Goan sia ku aing teh tadi modar. Oh, kuat mitoha molotot kieu. Sia kabina-bina amat ka aing cek mitohana. Atuh aing poe mah anak aing yatim tolol. Kumaha cek mitoha cek minantuna eueuh urusan papokana mah mod. Berjeung hese eta micen balak genep, sakitu hemp. Padahal hampang eta kartu gapleh hampang, tapi ku burat rek micen mod. Dar. Eta mitoha kot ngak-ngak mitoha. Mentak ku naon anu sok gapleh mah porondok umur. Da eta silih laknat atuh. Bijil ti kulon modar ceuk beh kaler kitu. Bijil teh wetan. Modar ceuk beh naon? Beh kidul, ih silih laknat. Pernah henteu pakuwon apa jalma keur rondang, ieu gapleh silih doakeun. Begitu muncul balak kena aku macak nu gigit nu hareupeunana didoakeun sareng teh rek haji aya Allah doakeun sareng teh beunghar aya Allah Allah kabeh nya kitu beda jeung ustad beda lamun haji yoyo gapena kumaha begitu muncul balak kerap rukun iman haji yoyo ta. Aya deui eta pensiunan Depag Pak Haji. Sapa deui? Hah? Pak Haji ieu teu nyawer jadi teu inget. Atuh lamun nyawer mah inget Pak Haji Sofyan. Heeh, atuh salah saha teu nyawer. Ih. Gitu. Begitu muncul balak lima kumaha Haji Sofyan? Rukun iman tah gitu. Nya. Rukun Islam heueuh nya, poho. Poho ce poho. Ngeusan we kitu. Atau jap poho aing bisi poho. Gitu. Begitu muncul balak opat, tah gening rukun naon? Rukun warang sifat nab. Sifat wajib di Rasul. Masya Allah. Ditapakuran ku urang. Yuk. Sadayana. Cok. Atau batuk hiji batuk kabeh kumaha sih? Batuk minum koramil aneh guys jadi lamun urang nganterkeun jenazah cokot hikmahna naon nasehatna adalah teu saha waktuna maot mah mau Allah nendeun rasa dina awak urang keur jadi saksi isukan al yauma nahtimu ala afwa hihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Allah nyimpen rasa, nyimpen anggota dina diri urang, nyimpen anggota badan dina diri urang bakal jadi saksi isukan. Dina poe mulut dikunci bakal ngomong talengan urang, ngomong suku urang. Kumaha cek leungeun urang? Heeh, aing eta nu mocel kencengek centin. Euceu beunghar henteu maling cengek lima siki. Mencret heeh euceu saminggu. Teu cager-cager. So, kumaha cek suku? Heeh, aing nu nganteurna ge. Heeh, kumaha cek mata aing nu pelang-pelongna ge. Nya.
Lalu cek mata ucek mah rumah sa aing cina cek lengan ucek rumah sa cina lengan sok kuda kodok anak pesak salaki. Eta bakal nyaksikan mata hayu sing naon sing waspada. Betul. Naon sebabna gerak lenyepan sakabeh nu aya dina awak urang kabeh bakal nyaksian payunan Allah Subhanahu. Rarangken badan sampurna anu aya dina awak urang Pak Haji Sofyan. Haya mata jeung awasna aya irung jeung ambeuna aya ceuli jeung danguna. Haya baham jeung hocap kahandap. Nah jeung hocap na sakabeh rasa bakal nyaksian payunan Allah lamun alus kapak kasebut alus lamun goreng kasebut goreng lamun alus kabawa maot lamun goreng oge kabawa maot lian ti kitu eueuh nu nulungan pak kecuali amal urang sorangan. Aya opat amal numutkeun kitab duratun nasihin atawa tanbihul ghafilin. Lamun jek kitab duratun nasihin mah nyaeta dawam salat, nu kadua dawam sedekah, nu katilu dawam maca Quran, nu kaopat dawam maca tasbih. Hiji dawam salat sing daek salat, dua dawam sedekah, lamun gede milik, lamun boga milik sing inget ka dulur, ieu mah boro-boro oh ka dulur keur boga milik teh. Boro-boro ka dulur ka indung teu inget. Padahal indung ngabiayaan anak teu itung-itungan. Indung nyakolakeun anak teu pernah ngeluh najan beak pakaya leungit kongkorong teu pernah ngeluh demi anak tapi anak ngabiayaan indung sieun miskin. Indung ngurus anak 5 genep 7 kabeh ge kaurus pak tapi anak ngurus indung hiji kuat teu kaurus. Anak pira kadar ngurus bapak hiji kadang-kadang teu kaurus. Bapakna nepi ka ruksak awakna lain hiji dua panyakit anu adek anu nempel dina awak bapakna teh nepi ka dianterkeun maotna gara-gara ngagedekeun anak. Bapak boga jabatan, bapak boga titel, bapak boga komara, bapak boga kamulyaan eta teh pa lamun kudu dibijakeun melain nu bapak, nu indung bapak. Sirikna lamun gajih bapak dibikeun ka indung kabeh ge pantes. Imalain pan indung mah sesa pamajikan. Tu pamajik atas indung rek nginjem duit kumaha cek salaki ece kibajah heula kasih eneng naon nya kolakeun eneng ece mah panggih jeung salaki geus gagah gesak geus pinter geus bisa usaha indungna mah ngurus salaki ece bodo katotoloyo lehoan cacingeun heeh matak lamun ece karunya ka salaki tong dijauhkeun tina indungna. Lamun ece nyaah kudu jadi salaki tong dijauhkeun jeung indungna. Dorong ku ibu pak longok si emak jik. Urang mangeunah dahar di dieu jeung anak. Si emak mah meureun hayangeun dahar jeung incu. Jung teang heula ka dieu. Ieu wakot indung ulin ka imah anak hayang betah tilu poe ge maksakeun bari gegeroh nyeri cangkeng oge. Maksakeun bari sasapu padahal nyeri tuur. Aye diajak pangajian mah aing mah lain teh hayang pangajian ieu nyeri tuur. Matak aing mah lamun pangajian teu nyang hunjar. Ulah ditelepkeun tu urna. Tapi demi incu daek nyiseuhan di imah anak padahal indung baheula nu ngurus anak. Betul. Ulah ieu mah anak beunghar indung jadi babu. Kolot beunghar anak jadi raja, jadi ratu. Kitu tah lamun teu make akhlak Rasul. Jangan sampai kita berbuat hal tercela, melupakan jasa orang tua sampai kita tidak mengingat akan pengorbanan orang tua. Ketika bapak merasakan rindu yang tidak berujung ingin bertemu dengan orang tua karena sudah mendahului kita masuk ke liang kubur hanyalah sebuah kerinduan yang menyiksa jiwa ingin bertemu dengan orang tua. Kama kola Ndis Al-Husna.
ibu. Segala gundahku, ibu, ibu. Jika ada yang merasa berdosa kepada orang tua, segerakan minta maaf kepada mereka. Karena kita tidak tahu, entah kita duluan yang mati atau justru ibu kita yang mati. Ku bersedih bila ingatmu ibu, doaku untukmu, semoga surga terindah tempatmu, engkau lah pelipur laraku, tempat mencurahkan segala gundahku, ibu. Rabbi gfirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani. Rabbi gfirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani. Rabbi gfirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shagira. Seorang anak yang meninggalkan dari perbuatan mendoakan orang tuanya, maka dia akan menemukan kehidupannya fakir. Ulah nyalakeun batur lamun hirup fakir teh Pak, lantaran urang jarang ngadoakeun kolot. Bisa kieu karena kolot. Dihargaan ku batur karena kolot. Betul. Kartos manawi? Moga-moga selamat dunia akhirat. Hayang selamat, Bu. Lamun hayang selamat, hirup urang kudu ngawaktu. Kudu mejehna, kudu nyeni, kudu masagi. Kumaha nu masagi teh Pak? Waktuna gawe. Gawe. Tong kaleket. Waktuna gawe. Gawe. Waktuna salat? Salat. Waktu na ngaji? Ngaji, Pak. Ke waktu na dahar? Dahar. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.